Iya, bapak-bapak anda tuh sekali-kali pakai motor, ini malah lempangan, wah lempangan di sawah dia. Ya sabar atuh sayang. Sekali-kali atuh bobogohan dari kafe ke nonton ke naon ke ima di sawah deui. Irah enggak beli motor sih. Motor mah aya, beda we can turun di dolar kene. Sangus ah, jukulah capek, rumpang wae. Nyanyi sayo. Ya main teh bobogohan teh capek gitu, kedeng-kedeng lempang-lempang we. Ya ambe romantis. Romantis-romantis teh pedut atau terbang kafe di tengah sawah. Ya baik di tengah sawah, ambe jongjon. Warna romantis mah bobogohan teh kafe, dinner, mere duit kakak bogo. Iya mah jalan sisi sawah. Asya mah matre. Iya lain matre, di mana-mana ge cewek mah butuh modal untuk cantik. Cuman ada. Bro, kenaon? Biasa, kadi heula tuh kadi. Ini beres ah duaan wae. Ini cewek. Ini ganteng banget. Tapi hati yang salah nonteh. Ya di mana sih naon sih? Cai sawah. Ih, jorok banget. Nyangis ta orang arik balik heula. Milo atau Milo, kajian tak? Oh, kajian wae sih, hayu atau hayu. Aduh, aing ditinggalkan dasar cewek matre. Hei, tak, jangan balik. Maksudnya naon ha mau awewe aing? Awewe na anu daekeun ka urang, urang mau motor ye. Cewa ni ka aing ha? Oh, sieun ku naon? Kenang tang kadis ya. Wah! Mau beli tan mau awe. Dambun ta, ampun ta. Apa dah mau mau? Wah, anjing. Udah, jangan rebutin aku. Terus tong rebutkeun urang, urang geus nyaho, urang teh geulis. Enon ya, ya naon? Ieu ya, baru dak duaan, pas ya wae ngarebutkeun urang. Iya. Marane hayang akur teh. Hayang, hayang, hayang. Sok ka dieu kuncina. Asisten. Euy, asisten. Nah. Ya, mane teh ulah para sewa nya geus gede. Sing hideung komodi ku awewe, cemen. Balik ke ditu. Ya, yeah. Solidaritas moal eleh ku prioritas komo deui ku selembar kertas nya. Solid mah kudu. Ayo neng, naik. Ya, yeah, nya geus gede, ulah pare sewa ye, heuh. Balik lah nya. Awewe aing ka mana? Di bawah ku batur siapa bolon? Heeh nya euy. Duh, capek oge euy. Duh, urang kamar itu beunang baju euy di Bangis Channel. Lah, rada telepon si Dennis. Oi, di mana?
Sibuk tak? Kadi atuh. Aha, ditunggu. Naon mat? Ya orang nek protes, orang nyina nek video tapi orang tuh menang kau. Oh, mana guys subscribe channel Bang Yuschan? Chan emang kunaon sih? Oh, nya pantesan mau menang hari kitu mah. Orang yang menang kumaha sih carana? Ini mau HP teu. Oh, emang kunaon? So keluargana we. Sok buka YouTube dan Bang Yuschan. Terus kumaha deui? Tontonan videona hiji-hiji terus lamun aya video baru nonton. Geus ya, terus kumaha deui? Tiap aya video komen anu positif. Nggak siap kumadai bagikan video anak yang mau kurang maneh. Nggak siap ya kumadai terus wek itu kagak menang. Iya lamun hayang ayana kudu meli iya nomor na di bawah iya. Duh, aing keur cebaroga duit. Oh, gitu. Ulah atuh ngadoa heula, ngadoa heula. Alah, oh, jeung langsung tepi kaosna. Panan ce aing ge ngadoa heula. Teu geuni ah bener. Oke, atuh pake. Oh iya, duluan ya. Tak genian kah saya pakai kaos etama. Geninya. Pokoknya orang dek jadi penonton setia Bang Dis channel lah, ambil menang hadiah deui. Ya geus atuh orang kendalan heula atuh kaosna. Hayu hayu. Mak, damang. Alhamdulillah damang lur. Oh, syukur atuh aya damang mah. Ma, awewe keur kamari. Yo ah, leungit gara-gara sia sih. Nah, gara-gara aing sia anu bolon. Oh, engke sah aya mah urang ngopi wae. Ayo, ayo, ayo. Urang lek nanya jentang. Nanya naon? Hujan hujanan anu bau. Hujan naon sih? Hujan hujan. Kelak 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 kelak. Aya naon? Panan tadi ngajakan ngopi ku naon ka kebon. Kehula aing nangki ih. Heeh atuh sok. No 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 no. Ada seger. Pop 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 pop. Aya naon? Coba sialin. Hah, geuning. Geus ganti deui wae.
orang kolak ah. Ayo, ayo. Boga duit teh, boga duit teh. Boga duit memang kurang sih. Minta ih beli kopi. Jor tuh yang emang aing dapat sih ya. Yeh, siapa nyawa aing? Aing yang nembok ke wilayah ya. Itu game mode yang aman. Iya, iya. Iya, orang beli kopi. Ayo, ayo. Iya, bempa orang mangkat. Ya udah, ayo. Aduh beb, hujan kan yang ngedaun cerah ya. Biasa sa cinta, satu sa pinta. Tata, budak itu datang di wae. Wah, ngajak ribut. Tadi kan geus bere duit. Cari naon balik di ka dieu? Nyadek balik lah. Geus, da bagi yuk, tuman budak teh. Iya, iya, iya. Ini siapa? Woi, kenal ya, siapa? Ini bawa ke mana ke bawa orang, woi? Kelak. Ya orang nak bawa ke mana iya? Ya lu weh, tong ngawa omong. Uji, suha. Awas ya kuai. Savage! Sian. Romantis-romantis dia pedut. Gila banget. Action. Ya. Yeah. Solidaritas moal eleh ku prioritas. Komodi. Ya. Yeah. Solidaritas moal eleh ku prioritas. Motor. Katela. Denny. Action. Ye. Dua. Telo. Ye. Dua. Telo. Action. Oke guys, terima kasih telah menonton video ini. Semoga kalian terinspirasi. Nantikan video berikutnya di Bang Ziz Channel. Jangan lupa klik like, comment, share, and subscribe. Bye-bye.